وإلى جميع المسلمين مشايخ من الغير والباطن khususnya yang Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Katujuh qadirun. Qadirun teh sifat Allah anu nomor katujuh hartina Allah taala kawasa kalawan sifat qudratna. Qadirun teh wujud tidak mampu mengolahkan nama disiplin sebenarnya qudrat teh qudrat atau nabi qadirun. Lamun qudrat mah kawasa, qadirun anu kawasa. Seperti jalma kasep jeung anu kasep, lamun kawasa menerangkeun kana sifatna, anu kawasa nerangkeun kana sifatanana. Misalkan aya jelema kasep, si A teh beungeutna meuni kasep, berarti di sifat eta nerangkeun kana sifatna. Tapi lamun nerangkeun kana jelemana anu kasep, di mana menyebutkeun anu kasep berarti dimaksud eta jalma anu ngabogaan sifat kasetna. Itu ieu neon caang. Neon anu caang. Jadi caang nerangkeun kana sifatna eta neon. Anu caang nerangkeun kana neonna. Seperti itu sifat yang disifatan. Namun qudrat nerangkeun dimaksud qudrat berarti anu diterangkeun aja eta sifatna kawasa. Lamun qadirun anu kawasa. Kawasa kalawan sifat qudratna kana ngayakeun naon anu mungkin. Jadi Allah taala teh berkuasa kana ngayakeun atawa ngaweukeun kanu mungkin. Naon anu mungkin teh? Mungkin teh anu mungkin aya, mungkin eueuh. Sabab di ayat 3 hiji aya nu wajib wujud, kadua aya mustahil wujud, katilu anu mungkin wujud. Wajibul wujud anu wajib ayatna, mustahilul wujud anu mustahil ayatna, mungkinul wujud anu mungkin ayatna atau mungkin juga eueuhna. Nah, wajibul wujud teh seperti ayatna Allah eta wajibul wujud. Ayatna wujudna Allah, wujud kidalna Allah, ya. Baqona Allah, muhalaqatul hawadisina Allah eta wajibul wujud. Sifat anu wajib aya di Allah. Kaduana aya mustahilul wujud. Mustahilul wujud itu berarti anu mustahil ayana seperti Allah taala aya dua eta mustahilul wujud disebutna. Terus aya deui misalkan Allah taala teh apes mustahilul wujud, atau Allah taala teh ai anakan atawa incuan atawa Allah taala teh boga anak eta teh disebutna mustahilul wujud, mustahil adanya. Aya deui nu katilu mungkinul wujud. Naon mungkinul wujud teh? Anu mungkin bisa aya bisa eueuh. Seperti mana ayana jelema, ayana makhluk, ayana alam dunia, bumi langit jeung eusina, ayana surga jeung neraka, ayana akhirat, ayana alam kiamat, aya alam barzakh jeung sajabana eta disebutna mungkinul wujud. Jadi sadayana anu diciptakeun ku Allah teh disebutna mungkinul wujud. Contoh misalkan ayana ieu Masjid Jami Al Yahya wajib wujud, mustahil wujud atau mungkin wujud.
naon sababna Masjid Jami' Al Yahya bisa aya karena diayakeun. Bisa juga eueuh namun dieuweuhkeun. Jadi sifatna makhluk sadayana mungkin. Jadi Allah Ta'ala teh kawasan ngayakeun sagala anu mungkin teh jadi bahasa Indonesia ayeuna mungkin. Maybe mungkin anu mawujud. Namun mungkin anu dikersakakeun ayana jeung kawasan leuweunkeunana. Tuh nya mungkin teh lamun teh dikersakakeun ayanya aya dikersakakeun eueuhnya eueuh. Ayana siridwan wajib wujud, mustahil wujud atau mungkin wujud? Mungkin wujud. Si Ridwan bisa aya ya karena diayakeun ku Allah Ta'ala melalui syariat menjadi indung bapana. Bisa juga eueuh lamun teh mah dieuweuhkeun ku Allah teh dikersakeun lahir tina rahim indungna. Ya mantap mungkin bisa iya bisa enggak. Tuh itu maksudnya mungkin teh. Ari wajibul wujud mah sesuatu anu wajib aya di Allah. Seperti sifat Allah nu 20 eta wajib wujud sadayana. Mustahil wujud sesuatu anu tidak mungkin aya di Allah. Teu mungkin aya di Allah. Seperti Allah Ta'ala aya 2 mustahil. Allah Ta'ala misalkan aya nu ngayakeun kana nyiptakeun mustahil. Allah Ta'ala teu kuasa mustahil. Nah, mungkin wujud mah bisa iya bisa enggak. Jeung kawasan dina pada leuweunkeunana. Padahal alam dunia ieu lamun teh Allah Ta'ala berkehendak leuweunkeun nya leuweunkeun gitu. Anu dikersakakeun eueuhna jeung ngawangku kudratna kana sakabeh anu mungkin. Jadi kekuasaan Allah Ta'ala mencakup kana sesuatu mungkin berarti makhluk. Maksudna masa sarana kudrat teh makhluk. Naon lawanna sifat kudrat? Nah eta ajzun. Artinya ajzun teh apes atawa lemah. Naon dalil akal lamun Allah Ta'ala teu kawasa berarti Allah Ta'ala lemah. Lamun Allah Ta'ala lemah berarti Allah Ta'ala aya anu ngalemahkeun. Lamun aya nu ngalemahkeun teu mungkin terus kadituna moal asup akal. Jadi lamun teu kahartieun ku akal lamun Allah Ta'ala henteu kudrat. Mustahil Allah Ta'ala apes. Naon dalil Qur'an innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Ta'ala kana segala perkara eta kawasa. Tugas urang naon ngamalkeunana meyakini kana sifat kudratna Allah. Tugas urang nya. Carana ngamalkeun ilmu tauhid teh eta pengamalan rasa lain pengamalan anggota badan. Beda jeung ilmu fikih, ilmu fikih mah rukun wudu aya genep carana kieu hiji niat umpah beungeut musab kulit nanti lewat dengan duanana musab kulit sila saeutik umpah suku genep tartib pengamalan anggota tubuh. Lamun tauhid pengamalan rasa. Tuh pengamalan rasa. Jadi urang kudu bisa nepikeun kana rasa kana kawasan Allah. Contoh misalkan orang nalika karebet loba hutang upamana kamu majina loba nagih di dieu urang kudu yakin kana kudratna Allah mayaran hutang urang melalui syariatna doa. Boh eta mah doa ti urang atawa doa ti jelema anu dipenta syariatna ku urang. Kiai atawa ustad atawa saha lah nya ahli hikmah. Tabir kadiwa kadukun. Nah eta kudu nepikeun ka kawasan iman yakin di mana urang geus yakin ka bahwa Allah Ta'ala maha kawasa pasti urang kan daek ngadoa. Tuh urang daek ngadoa teh kudu bisa nepi kana rasana nya kana perasaan bahwa Allah Ta'ala teh kuasa. Allah Ta'ala kawasa ngajadikeun bumi langit jeung eusina sakitu gedena bisa piraku Allah Ta'ala teu kuasa ngalunasan hutang-hutang urang. Tak kudu bisa nepikeun ka kadinya. Lamun jelema Allah kayakinan kadinya geus bisa-bisa gantung diri dina tangkal oge.
kadituna kadalapan muridan artina muridan teh Allah taala ngerasakeun nangtungkeun sakabeh mungkin ku sifat iradatna kawasa kerasa tuh artina ngerasakeun teh nangtungkeun sakabeh mungkin anu sifat mungkin nu makhluk dina sifat iradatna kalawan setengah sifatna anu wenang teu aya hiji barang anu maujud angin sameme aya teh geus ditangtukeun ku Allah taala. Sakabeh perkara anu maujud aya di dalam dunia ieu sifat teka tempo atawa teka tempo sadayana geus aya nu ngarasakeunana geus aya katangtulanana dina tiap kaluar jeung kajerona napas urang eta geus aya takdirna ti Allah geus Allah taala nu ngarasakeun di iradah teh kehendak Allah taala berkehendak Allah taala. Contoh misalkan kieu ulah iradah teh urang misalkan boga perusahaan eta disebutna qudrat urang boga kekuasaan dina eta perusahaan terus naon iradah urang nyaeta bisa ngasupkeun karyawan atau mengeluarkan seorang karyawan sesuka hati iradah urang dunya jadi bedana kitu lah kawasa orang berpuasa menguasai karya eta perusahaan iradat urang ngayakna teh ngayakeun hiji karyawan atawa ngeuleukkeun hiji karyawan eta disebutna iradat modelkeun urang diukna urang ayeuna di dieu di tempat ieu jam sakieu menit sakieu poe anu jeung saha wae eta geus aya dina genggaman qudrat jeung iradatna lamun Allah taala qudratnya qudrat kuasa jeung di Allah taala iradat berkehendak berkuasa jeung berkehendak ngadieukeun urang di majelis ilmu ieu pikeun ngaji gitu Allah taala pun bisa jadi berkuasa ngadieukeun urang dina detik ayeuna menit ieu ayeuna bisa tuh di diskotik bisa jadi lamun Allah taala berkehendak gitu ngan alhamdulillah Allah taala berkehendak lain berkehendak keneh ngadieukeun urang di masjid bari ngadengikeun ceramah bari jeung teu kaharti oge bari jeung nalunggutan alhamdulillah kehendak Allah ieu teh kehendak Allah batur mah dibere jagjag dibere sehat dibere loba duit geuningan diiradahkeun ku Allah kalakan dieu di diskotik di tempat-tempat pemaksiatan padahal Allah taala bisa wae anjeunna ngadieukeun jelema nu kitu di masjid tapi Allah taala henteu berkehendak berkuasa tapi henteu berkehendak eta si jalma diuk di masjid tapi diukna di diskotik alhamdulillahnya tah ieu urang teh tong diboga-boga kieu teh diukna urang teh lain karena urang daekna ngaji urang daekna salat urang lain karena urang tapi atas iradah Allah tong ieu tong diaku-aku kasalapan alimun wallahu bismillahirrahmanirrahim bismillahi ngamimitian jisim abdi kalayan nyembah jenengan Allah urang ngawitan di sapina detik bae mah diacro bismillahi kalawan nyembah jenengan Allah ngamimitian jisim abdi kalayan nyembah jenengan Allah Allah nu mana ar-rahmani anu kasifatan ku sifat ar-rahman jeung ar-rahimi jeung Allah taala anu kasifatan ku sifat ar-rahim segala puji bagi Allah anu geus tulungan urang sadaya kalayan kersa jeung iradana Allah taala migawe kana kataatan jadi ayana urang daek taat teh ku sabab aya pertolongan Allah aya taufik nanti Allah taufik teh naon atuh taufik teh ada taufik teh iradatullah alal ibadah kehendak Allah ka ibadahkeun jelema eta ulahnya lempeng nama kehendak Allah taufik teh ngersakeun eta jelema daek ibadah eta teh taufik disebutna jelema anu meunang hidayah loba tapi taufik belum tentu taufik lebih mahal daripada hidayah mah itu di dieu aya dina YouTube ceramah itu di dieu yang dina internet segala ustaz tos loba tapi
belum tentu Allah Ta'ala berkehendak eta jelema dirobah ngamalkan ilmuna. Waktu sahabat malas sa'adah jeung di Allah Ta'ala ngersakakeun urang ngusahakeun kana kasampurnaan kebahagiaan. Wa asyhadu an la ilaha illallah mutasifu bi jami'il kamalat. Jeung abdi sadaya nyaksieun bahwasana teu aya pangeran anu wajib disembah angin Allah anu kasifatan ku sakabeh sifat kasampurnaan. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul afdalul makhluqat. Jeung abdi sadaya nyaksieun bahwasana nyana Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hambana jeung utusan Allah. Amma ba'du wa ala alihi wa ashabihi ala ajmi nirat jeung ka para sahabatna ka para tabi'inna anu kawaris nur anjeunna. Amma ba'du sanggeusna kitu payaqul al abdul fakir al muhtar mangka ngandika ieu hamba anu fakir anu butuh kana rahmatna Allah. Dikus roti tafsir wal kakustawa global kana lawaraan saha Muhammad Abdul Muati Muhammad An-Nawawi bin Umar Al-Jawi Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Jadi mengarang kitab sabina teh nyaeta salaras nama Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami Habib nya. Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami kadu murid ngaranna Imam Nawawi, Syekh Nawawi. Di mana kawinna nyaeta di Banten. Di Banten anjeunna ngaguruna kasahaji ka Syekh Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil Bangkalan Madura anu kadu murid tilu anu terkenal juga sohor. Hiji Syekh Nawawi Banten sama seueur ribuan ya murid aman anu jina tilu. Hiji Syekh Nawawi Banten, kaduana nyaeta Mbah Hasyim Al-Asy'ari pembangun Nahdlatul Ulama, katiluna Syekh Muhammad Dahlan anu ngabangun organisasi Muhammadiyah. Ieu tilu serangkai ieu jadi ulama yang sadayana jadi ulama anu berpengaruh. Bahkan Syekh Nawawi Banten jadi wali kutub teh porosna wali. Tah Syekh Nawawi Banten ieu ngarang kitab Kasyifatus Saja nyarahan kitab Sabinatun Najah. Naon Sabinatun Najah teh? Sabinatun Najah teh sapinah artinya sapinah parahu an-najah kasalamatan. Jadi parahu kasalamatan. Sapinatun Najah teh parahu kasalamatan artinya teh. Lamun tema main ibarat-ibarat dina urang menggapai ridho Allah Ta'ala teh ibarat nama kehidupan alam dunia teh ibarat lautan. Dina urang hayang menangkeun karidhoan Allah Ta'ala teh nyaeta dina jauhna dina jerona lieur diibaratkeun lautan. Dina urang hayang menyeberanginya kumaha perlu alat. Naon alatna? Nya parahu. Naon parahuna? Nya naon wae. Tah ieu kitab teh lieur diibaratkeun parahu dina bisa nepikeun anak urang kana kasalamatan dina menggapai ridhona Allah. Disebut nawe Sabinatun Najah nya parahu kasalamatan. Cenah mah di anjeunna ieu ngarang kitab teh ketika anjeunna munggah haji ka Mekah. Munggah haji ka Mekah kan baheula kan 6 bulan nya perjalanan ka ditu teh PP teh 1 tahun. Nah, ngarangna teh cenah kabina jero parahu mata disebut Sabinatun Najah. Jadi hari para ulama mah dina tah ari Syekh Nawawi Banten seueur karangan kitabna diantara nu fenomenal nepikeun ka terkenal di Mesir nyaeta Tafsir Munir anu kandauna 2 jilid. Tafsir Munir seueur eta karanganna. Jadi ulama-ulama baheula dina ngarang kitab teh kadang-kadang teu kaharti ku akal. Teu kaharti ku akal naon? Lamun dihitungkeun jeung umurna moal sarua. Contohna misalkan ieu we lah Imam Ghazali. Imam Ghazali ngarang kitab nepikeun ka 527 kitab. Sedangkan umur Imam Ghazali 50 tahun, teu genep 10 tahun, genep 10 tahun acan. 54 tahun insyaallah. Lamun dihitungkeun eta ti lahirna moal kacukupan umur sakitu. Kan kitu begitulah emang ngaranna karomah
nya 500 lebih kitab. Iki Nawawi ge sampai seueur 150-an langkung kitab karangan teh. Di antarana ieu seueurnya sebab naon ari para wali para ulama dina ngarang kitab dan teu jiga urang mun dipikiran naon rek ditulis pikiran ditulis ari ieu mah ari para ulama para wali mah ngarang kitab teh langsung elmu teh ditunda ku Allah dina hatena set diasupkeun kana hatena jadi langsung nulis brebe modelkeun ieu Ibnu Arabi nganggeus hiji kitab dina waktu 1 jam, kan kitab sajam. Kitab Hilyatul Auliya panjang kitabna kanal tapi bisa beres dina 1 jam. Kan geus teu kahar apa. Emang gitu dah karuan para wali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngamimitian disebut kalaya tibat jenengan Allah. Sakur perkara dimekulu aibul ismid min ismidat. Jadi Allah taala teh ngaduhan asma ngaranna ismudat nyata Allah. Iktidaan bi kitabil aziz. Naon sababna ieu ngamimitian ieu kitab nyata ku kalimat bismillah sabab iktidaan bil kitabil aziz sabab nurut karena kitab anu mulia anu maha mulia naon Al-Qur'anul Karim. Sebab Al-Qur'anul Karim teh dimimitian ku bismillahirrahmanirrahim. Wa dicarioskeun saanyaana perkara anu ditulis di kolam ari kolam teh naon kolam teh pena anu nuliskeun urusan nu aya di alam dunia disebutna kolamnya kan kolamna lain kolam teh pulpen pena ngan pena di alam gaib ieu mah disebutna kolam nya anu ditulis ku kolam di lauhil mahfuz mana anna tawabu wa anna atau walaman tabaqwa fi sakil arsy. Cek anu ditulis pertama dina kolam kami anu meretobat ka jalma anu daek tobat. Nah nya ieu teh biqaulihi awal ma katabul qalam bismillahirrahmanirrahim. Sanyana hal pertama anu ditulis ku kolam di langit nya di urang langit ka-7 teh nyaeta bismillahirrahmanirrahim. Fa idza katabtum kitaban faqtuha awalan wa idza kitabul libab di mana urang misalkan rek tulis kana tulisan kana buku mangka sok mimitian heula dina mimiti buku teh bismillahirrahmanirrahim. Sebab urang di dinya nurutkeun kana pagawean si kolam ieu. Wah. Tadi yang di Banten sekolah di Madura di Bangkalan saya sekarang di Banten. Anu Syekh Nawawi Al-Bantali. Nya. Guru di Banten. Nya. Bukan kayak di Banten. Jeung saha? Di Madura. Saya kalau di Bangkalan Madura, guru negeri, pagi juga saya ada di jalan. Di Banten adalah anak-anak saya ada di jalan. Ya. Terus Anak-anak ada di jalan. Jadi itu biasa keluarga yang Banten kan. yang bisa jadi murid. Banten dan Nabi adalah. Yang bisa jadi guru jeung murid. Nya. Bisa jadi guru jeung murid soalna nya Syekh Nawawi dina keturunanna salah sama keturunan Prabu Siliwangi Pak. Di pihak Indo, terus lamun di pihak bapak keturunan Habib. Keturunan Habib. Bisa jadi adi lancek hubunganna guru jeung murid bisa jadi jadinya. Dari ibu, dari bapak Siliwangi. Nah, terus kalau saya juga keluar dari masjid, bapaknya, ibunya dari Jawa, ya begitulah.
Gak ada lah ya. Ya bisa jadi, cuman kan karena sejarah itu sejarah tertulis gitu. Jadi dari mulut ke mulut nggak hari bukti otentik mah pasti simpang siur. Wajar lah mulai perbedaan di dunia. Walau alam mulai zaman mana gitu. Bismillah, sifat Allah Ar-Rahmani anu maparenan nikmat gede. Jadi Allah Ta'ala teh kesifatan ku sifat Ar-Rahman. Sifat Ar-Rahman di Asmaul Husna kasabaraha? Allahu la ilaha illa huwa Ar-Rahman Ar-Rahimul Malikul Qudus. Ya Rahman ya Rahim ka hiji. Ya Rahman, ya Rahman teh naon? Anu maparenan nikmat gede di dunia jeung di akhirat disebutna sifat Rahmaniyah. Sifat Rahmaniyah teh jadi sifat anu mencakup dunia akhirat. Jadi teu pandang bulu dina pada mana teh merekeun ieuna, merekeun nebarkeun kasih sayangna. Eta disebutna sifat Rahmaniyah. Jadi ku aya sifat Rahmaniyah ieu nanti binatang indungna nya akan menjadi anakna, jelema oge indungnya ka anak, salatinya ka pamajikan, anaknya ka bapaknya ka indung. Urang bisa silihnya si kemika deuleuh mika asli jeung papada jalma jeung tatangga jeung dulur jeung salerea nya eta aya sifat sifat Rahman. Lamun sifat Rahmaniyah ieu geus dicabut Allah Ta'ala geus moal aya jalema silihnya indung moal nepikeun ka bisa akan jadi anak. Mau oge bisa jadi ngahakan jadi anakna. Lamun sifat Rahmanah ieu dicabut teu pandang bulu, teu Islam teu kafir. Kabeh kabagian sifat Rahman. Sugan jalma Islamnya rek beunghar rek taat arek anu teu taat kabagian. Rek Islam rek kafir, contoh jalma Islam napas, orang kafir ge napas. Jalma Islam sare, orang kafir ge sare. Jalma Islam balangsa nya, jalma kafir ge beunghar rek kitu, bahkan nya tibalik. Kan urang mah sok main hitung-hitungan wae, urang ongkos sok salat tapi teu beunghar cenah ari batur cenah. Oh, teu salat oge cenah beunghar. Atuh dah hayang beunghar mah usaha lain salat. Hayang beunghar mah teu butuheun salat. Teu kudu salat hayang beunghar mah usaha geus bener. Itu hubunganana nanti jangan orang masuk main nyalahkeun mereka dinya mau menghubungkeun urang mah. Tah ieu sifat Rahmaniyah ieu kabeh kabagian teu kamawalang taga sukriyani anu aya di alam dunya istuning kabagian dina pada nikmat disebutna nikmat Rahmaniyah. Aya deui kan anu disebutna sifat Rahimiyah. Nah sifat Rahimiyah teh anu maparean nikmat di akhirat unggul. Eta disebutna nikmat Rahimiyah. Jadi teu jiga di alam dunya, ari di alam dunya mah teu pandang bulu Allah Ta'ala nebarkeun nikmatna teh. Ari Rahimiyah mah Allah Ta'ala didinya pandang bulu khusus bagi orang-orang muslim, mukmin, bagi orang-orang bertakwa kabagian nikmatna ieu. Jadi aya bagian-bagianna di dunya mah disebutna Rahmaniyah, di akhirat mah disebutna Rahimiyah. Alhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Allahumma shalli ala nabiyyina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabaraka wa ta'ala wa salatu rasulillah. Amin Allah. Wa nasta'inu
Allah rabbal alamin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.